ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من يسرها فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا فاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظيم. Untuk selanjutnya mungkin dilanjutkannya sama teman-teman sendiri sampai selesai. Untuk sekarang kita lanjut ke doa aja ya. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imanan wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhum ma nasina وارزقنا تلاوته
warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah memahami Al-Quran, mudah-mudahan apa yang telah kita bacakan bisa membawakan syafaat kepada kita. Selanjutnya langsung saja ke acara inti, yaitu tausiah yang bertemakan memperingati Maulid Nabi yang akan langsung disampaikan oleh Ustadz Hilal Muhammad Fatur Rahman. Kepadanya silakan. Kaya. Siap, kedap. Iya, iya, anu suarana, punten. Ayah saya. Oke. Tekan ngeruas ya. Ya, yang mana di Palestina? Mohon, itu jadi perjalanan dari ternyata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngajawab salam, orang doakeun sing panjang umur amin. Sing babari rizkina amin, sing dibabarikeun jodona amin, sing digampilkeun dina dicabut nyawana amin. Insyaallah dina waktosna ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Ila akhiri ayat. Sadaqallahul azim. Ma'anani wallahu a'lam bihaqiqatil murad wallahu a'lam bissawab. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Wa qala Rama Irama fi damdutihi, hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu ila akhiri lagu. Sadaqallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Satu acana jisim kuring jumlah maku kanu arek dituju beral miang kanu arek diteang ditindik kanu arek dipetik di ala dibacakan aya hubungan ayeung ieu acara. Jisim kuring ngalaoskeun jalmi biasa, jalmi anu teu luputina dosa. Apalagi jalmi luar angkasa, apalagi basuki cahaya pungterama sang penista agama. Kok kituna jisim kuring ngalaoskeun jalmi biasa anu teu luputina dosa, boh dosa alitna dosa ageungna. Dosa anu karaos atanapi teu karaosna, dosa anu dihaja atanapi teu dihajana, sing sihapunten anu kasuhun jembar hampura anu diteda. Insyaallah pamateana mah aya ti para hadirin sadayana ka jisim kuring teu kedah disuhungkeun deui kalayan celak putih celak herang, pamudah-mudahan sing teu aya gantar kakaitan jaga di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah dan ya Allah wa iyyakum ajmain. Alhamdulillah. Wa ba'da salam qabla takalum saparantosna jisim kuring ngalisankeun tahiyatul mubarakah anu ngajadikeun ciri kaislaman bendera kasantrian yakni lapan assalamualaikum ka para hadirin sadayana. Anu paling utamana jisim kuring ngahaturkeun ribu hormat ka Ketua Umum Karmapak, keluarga mahasiswa dan pelajar Cianjur Kidul. Mudah-mudahan dina ngemban amanahna salami sa periode ieu mudah-mudahan sing amanah tu dugi ka rengsena. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab
kullu ra'in ru'yatihi. Setiap pemimpin bakal ditanya atas kepemimpinannya. Seperti itu. Mudah-mudahan orang doakan orang sadayana ya Pak Ketua Umum Kang Andi Taufik Permadi, mudah-mudahan singkiat mengemban musibah tur amanah ieu kanggo ngamajukeun karmapak utamana dan umumna Cianjur Kidul dan umumna Indonesia ya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tahilap oge ka para hadirin sadayana tamina Bu Sekbid Pakea kana parantos nyayogikeun kana acara ieu, mudah-mudahan ku wasilah ayeuna urang ngariung sing sanaos ngariungna secara online, tapi mudah-mudahan urang niatkeun kana tasyakur jeung tafakur kana dilahirkeunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ieu sing janten wasilah oge sing janten saksi ke jaga di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Janten saksina ieu mah teu kedah di screenshot atanapi teu kedah direkam oge engkeun mah dicatatkeun ku malaikat insyaallah nya. Teu kedah engke balitungan mawa screenshot dina laptop kade ulah. Hadirin rahimakumullah dan ya Allah wa yakum ajmain. Salarasna ieu teh da aduh mahanya disebatna teh jadi alah kitu teh gempeurna beda gini ketika ayeuna dina panggung jeung sapertoskeun kieu karena emang judulna ceramah gitu nya. Jadi tidak terbiasa sapertoskeun kieu sehingga canggungna teh beda. Jaba deui ieu teh asa ngomong sorangan gitu. Natap layar asa keur inget keur zaman nyantri keneh Ki Ahmad teh. Inget keur zaman nyantri, keur zaman di Kobong arek muhadoroh peutingna. Ya beurangna teh latihan heula di tengah sawah di sisi sawah nya. Diibaratkeun we si sawah-sawah eta teh sebagai jamaah kan asa kitu ayeuna teh gitu. Tapi mudah-mudahan ya mudah-mudahan ngadangukeun sadayana urang sami-sami ngatafakuran kana ngatasyakuran ta'zim wa takrim kana dipadakeun junjungan urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi satea acana jisim kuring kalayan tengirangan rasa hormat hoyong anu kersa mangga dibuka videona supados abdi teu ngarawas nyalira adi dieu nya. Sama belum ngabojege asa garing teu katingali serina mah gitu. Bisi gagalak-gakan tapi ditutup. Aduh. Nu kersa we nu kersa. Punten nya di dieu mah abdi mah sanes bade ceramah, sanes bade mamatahan ngojai kamari, mamatahan naik ka monyet sebab da lamun disebut monyet da mung meureun disebut monyet, disebut meri da mung meureun disebut meri. Nah, sakituna di dieu mah abdi sanes bade mamatahan ngojai kamari, sanes bade mamatahan naik ka monyet tapi estuning kacadi ku hadis Nabi kapenterang asmara cinta balighu anni walau ayah sampaikeun pesan-pesan ti kami sing sanajan anjeun boga nangan saayat. Aduh satea acan dimulai ya teh asa kakarakan kieu kunaon. Oh siap. Nah nyata kieu nyata aduh. Eueuh tukang son nyata ari kieu teh lamun keur dina panggung mah aya tukang son ieu teh hayang taekan ehona kan bahasana digedean ngomong di subuhan cai ieu cai nyokot sorangan bantu aya teu aya ning teh. Segala keserangan ngan geunahna teh santri lamun sabab lamun ceramah mawa santri repot kan kena teh ari anu ripuhna mah ajengan di luhur kan ya ceramah hari santri ngilu meunang geunahna wae calebak pan di eta di imah nu hajat we ajengan mah ripuh na luhur panggung ari bagian berkat majar hayang sarua gitu kan aneh ya matangan balik menang berkate ti pantolaban muludan kan segitu bari mamangul berkat ya kan sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat kunaon geuning saeutik bongana dileg-leg ustad gitu. Beda tuh hari ustad beda gawena ustad jeung ajengan mah ustad jeung santri mah ajengan jeung santri mah beda gawena beda derajat ya kan mah ulah yang disarua-sarua. Yang bagian berkat pengheulana ari kana muludan haram, rajaban haram.
Ari aya berkat tina muludan jeung rajaban pangheulana hayang ngadahar kan aneh. Benar ge dibalikeun mun aya anu ngaharamkeun muludan jeung rajaban heg pangheulana muru berkat tina muludan jeung rajaban bejakeun kade ieu mah berkatna ge berkat haram, berkat bid'ah gitu kan. Aya muludan bid'ah, rajaban bid'ah. Da berkatna ge tong dihakan ku sia teh da ieu mah berkatna ge berkat bid'ah. Wah ulen di zaman Nabi bid'ah kan kitu we balikeun mah nya. Aduh ai. Astagfirullahaladzim. Hadirin rahimakumullah dan ya Allah wa yakum ajmain da kieu nya ari ngajina jeung Ki Ahmad katalahan we segala teh di dina panggung mah da ari ke resare mah nya sare we komo mun maot meureun Hilal Muhammad Faturrahman meureun lamun misalna geus boga gelar Profesor Dr. Kiai Haji Hilal Muhammad Faturrahman MPD MA MH boba kitu ngajajar keukeuh we maot mah gelar mimitina teh ALM sing sanajan ngajajar oge ALM mimitina mah almarhum nya takan naon sih lah hirup di dunia mah da ngan sakedeung gitu nya ngan seukur saliwat takan jangan terlena dengan kehidupan dunia tapi manfaatkan kehidupan dunia itu untuk bekal orang di akhirat karena hadis Nabi nyarioskeun di dunia hilap dia hadisna tapi maknana dihirup di dunia eta jang perjalanan menuju ke akhirat matakan manfaatkeun dirinya. Selagi orang masih keneh aya umur, selagi orang masih keneh aya waktu, hayu orang sami-sami ngamanfaatkeun diri orang khairun nas anfa'uhum linnas ya. Pada manfaat pada manusia sebaik-baikna manusia nyata anu manfaat pada manusia. Nah, orang sering manfaatkeun mudah-mudahan sing janten amal kasayan. Ingat sing janten amal kasayan, nilai-nilai kebaikan. Ulah ngaharapkeun pahala, ulah disebutkeun urang menang pahala ayeuna euy. Catet, engke balitungan bisi pohon malaikat, engke dibawa ka persidangan di akhirat. Urang ieu ngiluan mulu dan ieu di karma pak sing sanajan online. Nah, atuh dicatetkeun. Nah, kan niatna hayang menang pahala. Nah, ulah kitu niatna. Dari urang mah urusan pahala mah eta mah urusan Allah. Urang mah ikhtiar we. Kan susuganan urang teh nya ibadah teh buah ditarima, buah henteu kan kitu. Ieu teh da encan kana muludan mah kumaha ieu teh. Ngan ieu teh asa kaluman ieu teh nya Ki Ahmad teh biasa keur kamari mah keur Muharram aya baturna di tukang teh aya pasukan hadroh anu teh aya tah anu dina kamera Kang Andi Taufik Permadi eta pemegang kecrekna aya tah kecrek kacake kitu nih gaya eta Kang Yusuf Mukni nya aya nu bagian bedugna mana nih itu teh Kang Piki ya Mang Subur ya bagian eta tarolang-tarolangna. Nah, ini mah kaluman itu usaha di dieu serangan gitu kan asa kuatir aya mah dakwah teh kieu. Baturan. Nah, eta teh aya tah. Baturan. Anu tukang kecrekna siap. Bismillahirrahmanirrahim. Orang ieu lah tong nyarita wae nya ieu rek nyarita rek naon. Abdi ngemut kana makna kana Maulid Nabi ya, sebab ya kan emang judulnya memperingati Maulid Nabi, memperingati sabab anu aya nu diinget-inget gitu kan. Aya anu ngingetan, aya anu diinget-inget. Alhamdulillah orang tos diingetan ku wasilahna bidang pakeak oge diwadahi ku Karmapak orang biasa sami-sami patepung lawung di ieu tempat sanaos sabari online. Tapi alhamdulillah terus difasilitasi. Nah, aya nu diinget-inget, aya nu ngingetan nyata urang anu ngingetana, anu urang nu ngingetna jeung anu diinget-inget saha nyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, make kudu diinget-inget Nabi Muhammad geus eueuh kan kitu. Tapi nah make kudu diinget-inget. Nah, itulah bedanya mantan dengan pahlawan. Pahlawan itu mantan itu jangan diingat-ingat tapi pahlawan itu harus selalu diingat-ingat ya. Mantan itu tinggal kenangan saja, tapi kalau pahlawan itu jangan ditinggalkan kenangannya. Pahlawan naon? Pahlawan atau Kanjeng Nabi teh kan ya. Moal aya Islam, moal aya risalah Islam, pamih henteu aya risalah Kanjeng Nabi Muhammad. Sebab Islam ayana di zaman Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, ya, Islam ayana di zaman Nabi Muhammad. Teu aya Islam sebelum-sebelumna ya. Nabi Adam sanes Islam, Nabi Ibrahim sanes Islam. Ya.
ayana Islam teh umat Nabi Muhammad sabab agama nu sebelum nama Islam seukur ngaran agama gitu kan. Ngaran agama sebelum nama aya agama Hanif, aya agama Tauhid dan lain sebagainya. Tetap ajaran nama ke Allah kene cuma ngaranna unggul. Jadi moal aya risalah Islam lamun daya Kanjeng Nabi Muhammad. Moal aya alam dunia ieu lamun eueuh Kanjeng Nabi Muhammad. Mulai galak aing. Perhatikan matakan. Moal aya alam dunia ieu lamun daya Kanjeng Nabi. Dina hadis qudsi laulaka ma khalaftu aflak. Moal sapati-pati kaula lamun moal sapati-pati lamun lain sabab anjeun Muhammad kami moal nyiptakeun ieu aflak ala seluruh alam semesta ieu. Seluruh alam semesta ieu naon anu diciptakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala sadayana eta tina nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sateu acan Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun sesuatu barang, Allah mah tos pangpayuna nyiptakeun hiji makhluk nyaeta nur Nabi Muhammad. Masya Allah. Nabi Muhammad lahir 570 hiji Masehi. 570 hiji Masehi. Dina Masehi aya deui sebelum Masehi. Pra Masehi, sebelum Masehi sabaraha tahun berarti alam dunia, sabaraha tahun Nabi Adam mulai turun ke alam dunia. Ti Nabi Adam sebelumna alam dunia ieu geus sabaraha tahun berdiri. Nabi Muhammad mah tos dipangpayuna. Masya Allah. Otakan teu aya deui makhluk lupang mulia-muliana iwati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beruntung orang jadi umatna, lamun orang disebut umat Nabi Muhammad, lamun orang diaku umat Nabi Muhammad. Tong sapati-pati ayeuna hirup di akhir zaman ayeuna orang dianggap umat Nabi Muhammad teu bisa kitu. Nu kumaha heula ari umat Nabi Muhammad teh kan, hayang diaku umat Nabi Muhammad teh kumaha. Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam cinta ke umat-umatna, saking ku cinta ke umat-umatna setiap detik, setiap waktu sholat didoakeun umat-umat Nabi Muhammad. Setiap ayeuna kejadian, setiap peristiwa didoakeun umat-umat Nabi Muhammad ku Nabi Muhammad teh. Bahkan ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pupus dina akhir hayatna masih ngemut-ngemut Kanjeng Nabi, masih ngemut-ngemut umatna kan gitu ya. Ketika ayeuna tos diangkat jadi rasul, setiap salat ya abdi hilap deui da dina panggalan hadisna, pokona setiap salat teh ngadoakeun ya Allah pamudah-mudahan ieu Sayyidah Aisyah, Sayyidah Fatimah, Sayyid Ali bin Abi Thalib oge umat-umat abdi ti ayeuna nikah akhir zaman mudah-mudahan sing menang syafaati kaula kan gitu ngadoana ge ya. Bahkan ketika diturunkeun surah Wadduha panggalan ayatna hirap deui pola dina surah Wadduha, malaikat Jibril anu penyampai wahyu ngarasa bungah sabab ieu kesempatan panggalan ayat itu ngajelaskeun bahwa supaya Nabi Muhammad minta ka Allah ieu waktu jang ngadoa lamun misalnya minta ke Allah diijabah, hayang harta aya langsung, hayang jauh aya langsung, hayang opak aya langsung, harita kene matakan cek Jibril, Masya Allah ieu waktuna ieu saatna sok penta ku anjeun Muhammad. Dipenta ku Nabi Muhammad naon pamentana teh nyaeta hoyong diharamkeun api neraka ka umat-umat Nabi Muhammad. Masya Allah, saking kunon, saking ku perhatiana. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Eta welas asihna Kanjeng Nabi Muhammad ka urang. Kecintaanna banyak ya. Bahkan ketika ke Taif, ketika sebelum perjalanan hijrah menuju Yasrib, Rasulullah kan ke Taif, kemudian ke tempat-tempat lain lah, sehingga tidak diterima balik deui ka nu lain, sehingga diterima di Madinah. Ketika di Taif dibabetan kan ya ku budak leutik, kuat ningkakeun giginya tanggal, kemudian getihan, bahkan dina hiji riwayat Nabi Muhammad nahan kana getih anu dibabetkeun ku budak-budak leutik eta tina pipina ngucur getihna teh ditahan ku sorbana. Saking kunaon alimeun darahna Kanjeng Nabi Muhammad teh ngecelak kana taneuh, kana bumi, kana alam dunia.
alim ngecelak sakecelak naoge sabab naon lamun dina sapoleus keterangan lamun misalna ngecelak darah Kanjeng Nabi kana taneuh kana bumi maka ngegetar alam dunia ngamuk sabab teu ridho makhluk pang mulia-muliana disakiti ku makhluk nu lain saking ku muliana saking ku nyaheuna di ka umatna ketika ayeuna Jibril nawarkeun sok ieu aya antara Bukit Taif aya 2 Bukit Taif ieu teh geus dina leungeun ieu si 2 bukit ieu teh geus tinggal nangkupkeun ka umat-umat nu kurang ajar di kaum Taif eta geus tinggal nangkupkeun beak rata kabeh tapi entong cek Nabi Muhammad entong kitu maranehna mah teu salah tapi maranehna mah teu apal antepkeun we saking kunaon saking kunyaahna ka umatna matakan goblok kurang ajar lamun misalnya aya umat-umat akhir zaman teu cinta ka Nabi Muhammad teu bisa mika eling kana setiap peristiwa-peristiwa naon ka Nabi Muhammad sabab naon lamun misalnya cinta bukti cinta kudu dibuktikeun bukan hanya sekedar ucapan orang cinta ka Nabi Muhammad orang bisa diaku jadi umat Nabi Muhammad teu bisa gitu kan ya orang cinta ka Nabi Muhammad kumaha heula kan gitu kan lamun orang cinta bukti kecintaan eta teh dibuktikeun lamun misalnya orang ayana cinta ka hiji makhluk lamun seukur ku ucapan kan kemungkinan 99,9% bullshit gitunya atau omong kosong matakan kayak lamun orang cinta ka Nabi Muhammad mudah-mudahan kayak di akhirat orang diaku jadi umat Nabi Muhammad mudah-mudahan orang menang syafaat moal mungkin lamun sekedar ucapan hungkul tapi kudu jeung perbuatan gitu kan kudu dibuktikan seperti gitu loba seueur bukti-bukti Nabi Muhammad cinta ka umat-umatna tadi salah saweusna bahkan ketika meninggal satu acan pas dicabut nyawa pas menuju sakaratul maut Nabi Muhammad masih keneh ngemut ka umat-umatna walaupun hadis ieu hasan kualitasna tapi ini masyhur hadis ieu sabab aya dina kisahna ketika ayeuna Nabi Muhammad terbaring kesakitan di kamar rumah Sayyidah Aisyah ada tadina selagi ada di pangkuan Aisyah karena Aisyah ketika Nabi Muhammad meninggal beliau ada di pangkuan Sayyidah Aisyah ya. Nah ketika itu bahkan banyak ya kisah-kisah cinta romantis Aisyah dengan Rasulullah ya bahkan ketika ketika di Guha Thur yang pas ayeuna hijrah ya sebelum pernikahan kan itu pandangan pertama awal aku berjumpa gitu kan lamun misalnya ayeuna geus aya lagu mah meureun ketika berpapasan Siti Aisyah dengan Abu Bakar kemudian dengan Nabi Muhammad meureun aya laguna kan langsung meureun lagu cereneng pandangan pertama awal aku berjumpa apa meureun aya ngan baheula mah teu jigana ku bahasa Arab laguna kan meureun abtadiul imla bismizatil ahliyah paling gitu banyaknya peristiwa-peristiwa keromantisan seperti kan ketika Nabi Muhammad baru pulang tengah malam kehujanan dan ternyata Aisyah itu sedang menunggu ya. Aisyah itu sedang menunggu di dalam rumahnya ketika itu tidak ditingali kana panto can aya keneh ditingali di kana panto can aya keneh janela hareng dibuka seeutik can aya keneh Nabi Muhammad can datang akhirna saking ku capek nungguan sabari nyarane dina balik panto ti lebatna nyarane supaya ketika ayeuna Nabi Muhammad mukakeun panto kagugahkeun Aisyah gitu kan supaya bisa nyambut gitu ya saking istri terbaik kata aduh insyaallah bisa nyambut Aisyah teh sehingga nyarane dina panto ti lebatna pas eta teh langsung reup kaboboan pas ayeuna Nabi Muhammad datang pulang ternyata Nabi Muhammad teu langsung mengetuk pintu suami yang baik ya Masya Allah
henteu langsung mengetuk pintu, henteu langsung nelpon, woi buka atuh ya teh, salah kita katirisan balik gawe tuh, naon teh cenah ya teh, boleh sangut tiis, budak leweh, nu hiji budug, nu hiji bisul, nu hiji tereh paeh, aduh, rungsing aing rumah tangga model gitu. Tapi Nabi Muhammad henteu, suri tauladan ya, bagi yang mau menempuh kepada jalan yang baru, ya, menempuh beban-beban baru. Nabi Muhammad ketika itu henteu langsung ngaganggu Aisyah, henteu langsung ke ketrok atau langsung ke rumah istri-istri yang lain, tidak. Nabi Muhammad nungguan di balik pintu eta nu ti luar, sehingga lamun misalnya dibayangkeun ayeuna aya panto Nabi Muhammad ti luar nyarane Siti Aisyah ti lebat nyarane romantis gitu patunguan-tunguan jeung eta teh henteu nyadar dua-duana, henteu nyadar bahwa Aisyah aya di pengkeureun pundakna. Aisyah oge teu apaleun bahwa Nabi Muhammad itu berada di belakang pundakna. Saking romantisna lah ya. Dan itu di balik keromantisan itu bukan hanya sekedar romantisan, tapi ada suri tauladan yang baik untuk dicontoh kepada perjalanan rumah tangga. Bahkan ketika menjelang subuh, ya teh kunaon Nabi Muhammad kan teu datang pas ditinggali dibukakeun. Tapi untungna Nabi Muhammad teu keur nyarane dih. Tapi entos ngabaring di handap lamun keur nyarane juga ada tiguling. Mun heg Mang Kamil teh mah meureun pas dibukakeun nyarane teh geledag. Nasya teh ijah teu mikir teh nganan salaki teh geuleud kitu lain disambut nih teh. Pan kitu meureunnya mudah-mudahan teh we Mang Kamil mah. Itu Mang Kamil mana aya teu? Aya nih. Tapi Nabi Muhammad menuju berbaring gitu ya. Pas dibukakan ya sudah berbaring, dan itu Aisyah menyesali sampai menangis tiada tara hari itu tanya, saking menyesali. Nah, dilanjutkan perjuangan kisah cinta Nabi Muhammad ke umatna. Tadi di Taif tos kayaknya. Nah, kemudian ketika sakaratul maut, ketika mau dicabut nyawa, Allah mengutus kepada malaikat Israil pencabut nyawa dan juga malaikat Jibril untuk menyampaikan pesannya. Sok Jibril, Israil turun ayeuna ka Madinah, turun ke makhluk pang mulia-muliana di alam dunia ieu nyata Nabi Muhammad. Sok ku anjeun ayeuna geus waktuna Nabi Muhammad dicabut nyawa, sok ayeuna tugas maneh yang nyabut nyawa ka Muhammad. Tapi cek Allah gitu. Tapi saacan ayeuna dicabut, maneh minta izin heula. Lamun misalna moal, maka arek dipanjangkeun umurna. Tapi lamun misalna arek sanggup dicabut nyawa poe ayeuna, sok langsung cabut nyawa harita keneh. Turun. Kan malaikat Jibril jeung Israil. Henteu langsung ayeuna bluk langsung ka kamarna, henteu. Sabab naon? Mulia Allah ieu, makhluk pangmuliana. Leuwih mulia tibatan malaikat, pang mulia-muliana, sehingga menghormati. Itu kan, si malaikat nanti menghormati, sehingga henteu langsung asup ka kamar, henteu langsung cabut kan gitu. Mun kitu Mang Abdul kan langsung dicabut, nah langsung keluar tuh kan. Nah, henteu langsung dicabut nyawana teh, tapi minta izin heula, keketrok heula geus nya, assalamualaikum ya Rasulullah. Dibukakeun ku Sayyidah Fatimah. Sahari anjeun. Tapi kan sebab Allah memerintahkeun sok pasang tampang sebaik-baiknya, tampang sebaik-baiknya sehingga moal aya nepi ka sieun. Sebab anu dicabut ge jalmi mulia. Pasang tampang anu pang gagah-gagahna. Kecuali meureun ka Mang Encep jigana, wah, jigakeun Undertaker meureun malaikat ge di smackdown langsung ini. Tapi ka Nabi Muhammad manteu. Pasang tampang sebaik-baiknya, sehingga ketika masuk ke rumahna, assalamualaikum ya Rasulullah, pan nuju sakit gitu nya, aya Sayyidah Fatimah mukakeun pantu eta, ari maraneh saha, maca bahasa kitu nya, ari maraneh teh saha, kan teu apal kitu bapak urang teh itu teh Rasulullah teh keur sakit, keur ripuh, arek naon bertamu. Diterangkan saya itu adalah malaikat Jibril, utusan Allah, dan saya itu adalah Israil untuk mencabut nyawa Nabi Muhammad SAW. Dan ketika itu juga langsung ceurikna moal aya Sayyidah Fatimah. Langsung disangakeun yang lebat, da eta mah takdir gitu ngarana. Lebat kadinya ka kamarna. Nah, ketika itu
Pas mau dicabut nyawa, Rasulullah minta izin, malaikat minta izin heula. Ya Rasulullah, izinkan saya untuk mencabut nyawa. Apabila tidak diizinkan, maka Allah akan panjangkan umurmu. Tetapi ketika tidak diizinkan, ketika diizinkan, maka saya akan langsung mencabut nyawamu. Cek Rasulullah ke heula. Rasulullah keur sakitnya, keripuh. Cek Rasulullah ke heula. Coba ka Allah satu acan sebelum saya meninggal, sebelum saya dicabut nyawa, saya menginginkan satu permintaan terlebih dahulu kepada Allah. Silahkan sampaikan. Jibril. Cek Nabi Muhammad, saya menginginkan surga itu diharamkan untuk seluruh umat untuk mendahului masuk kepada surga, kecuali yang terlebih dahulu adalah umatku. Jadi Nabi Muhammad pesan. Nah, namanya sebenarnya masan lah gitu ya. Duh, bahasana poho deui. Masan ka malaikat teh supaya naon? Supaya surga teh ulah waka diasupan ku lain, ku umat-umat lain ulah waka diasupan. Saacan eta surga diasupan heula kabeh ku umat Nabi Muhammad. Lamun tos beres diasupan heula ku umat Nabi Muhammad, karek anu asup ka surga umat-umat nu lain kopae. Menghadap Allah malaikat Jibril. Ketika sudah menghadap Allah disampaikan seperti itu, diizinkan. Sok higae. Dikabulkan ke Allah harita kene. Langsung turun deui, kemudian ayeuna izin untuk mencabut nyawa, silahkan cek Nabi Muhammad mencabut nyawa. Dibayangkan ketika malaikat dengan keterangannya itu banyak keterangan bahwa tidak memiliki nafsu, tetapi ketika melihat makhluk paling mulia, malaikat Israil pencabut nyawa jeung malaikat Jibril sampaikeun ka tetega ningali sakitna dicabut nyawa makhluk anu pangmulia-muliana. Nabi Muhammad anu dijamin asup surga na oge surga paling terbaik, umat manusia paling mulia, makhluk paling mulia, moal aya alam dunia lamun eueuh nur Nabi Muhammad saking mulia-muliana, dijaga tina sagala dosa, dijaga tina sagala kasalahan, tetap ngarasakeun nyeri ketika dicabut nyawa. Komo urang nabi lain, rasul lain, wali lain, ajengan lain, ulama lain. Tapi lagi lamun misalnya ayeuna nantang maut. Tapi lagi ketika nantang qada dan qadar Allah. Tapi lagi ketika nantang ketentuan-ketentuan Allah, lagi ketika nantang aturan-aturan Allah. Are kumaha nyerina eta. Nabi Muhammad oge makhluk pangmulia-muliana ngarasakeun nyeri ketika dicabut nyawa kumaha di urang. Ya Allah. Ayatnya astagfirullahaladzim. Nah, ketika itu Nabi Muhammad merasa kesakitan sehingga merintih kesakitan. Kan gitu marahnya dina lamun diceritakeun nama. Dicabut ngagoak di Nabi Muhammad. Padahal launan eta gitu. Karena teu tega malaikat oge. Cabut ngagoak deui. Pektenya tadi ditaroskeun ke Nabi Muhammad. Ya malaikatul maut, apakah ini seperti inikah rasanya ketika dicabut nyawa? Leres ya Rasulullah. Lamun kitu mah saacaan saya maut doa paling terakhir, pamenta terakhir Nabi Muhammad pamenta terakhir Nabi Muhammad ka Allah naon cing di dinya masih mikirkeun umatna. Lamun bener ieu nyeri na dicabut nyawa model kieu, kumaha deui umat-umat kami lamun keur dicabut nyawa? Kumaha rasana umat-umat kami lamun ke dicabut nyawa? Nabi teh apal kualitas umatna teh model kumaha? Pasti leuwih nyeri ti ieu. Sehingga Nabi ketika dicabut nyawa lain mikirkeun dirina sorangan, tapi mikirkeun umatna. Umat urang kumaha lamun keur dicabut nyawa, sehingga menta lamun misalnya bener kieu rasa nyerina dicabut nyawa, saya minta kepada Allah supaya seluruh kesakitan, seluruh rasa sakit, kabeh rasa nyeri
ketika dicabut nyawa seluruh umat-umat Nabi Muhammad, timimiti Nabi Muhammad harita meninggal nepikakeun engke akhir zaman, nikakeun kiamat, nikakeun makhluk pang akhir-akhirna, nikakeun umat pang akhir-akhirna, Nabi Muhammad minta kabeh eta rasa kanyeri ti umat-umatna timpakeun ayeuna keneh ka Kanjeng Nabi Muhammad. Timpakeun ayeuna keneh ka kami, cek Muhammad. Timpakeun seluruh rasa kesakitan ti umat-umat kami ti mimiti ayeuna kami maot ninggalkeun kiamat ge ninggalkeun makhluk pang akhir-akhirna. Timpakeun ayeuna rasa kanyerina. Bahkan sampaikeun ka kitu. Bayangkeun sabaraha ribu, sabaraha puluh juta, sabaraha puluh triliun umat-umat Nabi Muhammad kanyeri ketika dicabut nyawa ditimpakeun harita ke Nabi Muhammad dicabut nyawa. Diwakilkeun ku Nabi Muhammad. Saking kuno, saking ku mung umat-umatna tersakiti. Itu kan. Tapi didinya Nabi Muhammad masih jadi doa teh andaikan ini diizinkan gitu ya. Jadi kalau misalnya hadis seperti itu, kalau ada andaikan ini diizinkan, jadi untuk langsung minta andaikan ini diizinkan, berarti itu antara diizinkan dan tidak sama Allah ya. Tapi itu doa terakhir Nabi Muhammad. Doa terakhir Nabi Muhammad ketika ayeuna mau meninggal, Nabi Muhammad sampaikan ke seperti itu. Pengorbanan Nabi Muhammad nikakeun kitu kan. Masya Allah. Lamun misalnya orang emang teu eling gitu nya ka Nabi Muhammad karena jasa-jasa Nabi Muhammad. Henteu bisa ngaaplikasikeun kumaha, henteu bisa ngabalaskeun kumaha kacintana Nabi Muhammad ka urang. Ting kumaha, ting di aku, ting moal gitu kan. Lamun ayeuna orang berkorban, ketika pengorbanan itu tidak dihargai, kumaha kan rasana. Ieu Nabi Muhammad bahkan dari mulai hidupna, perjalanan hidupna, sehingga ketika maut pun, itu kan masih mikirkeun umatna. Pernah dalam satu riwayat diceritakan ketika Nabi Muhammad dengan para sahabat berkumpul, gitu kan, berkumpul di masjid, dan Nabi Muhammad itu bergumam sendiri. Bergumam iya gitu nya harewasan lah nyarios nyalira gitu ya Nabi Muhammad. Tapi ketika itu salah satu sahabat mendekatkan telinganya, yang didengar adalah ahbabi mata arahu mata alqahum. Ada sebagian riwayat yang mengatakan itu bukan ahbabi tapi ikhwani. Tapi yang populer itu ahbabi mata arahu mata alqahum. Kekasihku, kapan aku melihatmu? Kapan aku bertemu denganmu? Sahabat heran tah. Kekasihku. Sehingga ada yang berani menyampaikan pertanyaan. Ya Rasulullah, siapa yang dimaksud yang kamu cintai itu? Kekasihku. Kapan aku melihat mata arahu mata alqahum? Nabi Muhammad menjawab, kekasihku adalah dia yang tidak pernah bertemu denganku, walakinna tetapi iman kepadaku, walakinna amanubi. Can pernah pangi kekasihku adalah orang yang tidak pernah berjumpa, orang yang tidak pernah melihat denganku, tetapi dia beriman kepadaku. Gitu cek Nabi Muhammad. Ahbabi, kan bingung ya. Nah, kok ahbabi para sahabat? Kenapa kekasih? Tidak sahabat, tidak umat gitu ya. Kenapa kekasih? Ketika ditanyakan, kenapa kekasih? Bukankah alas Nabi ahbabi ya Rasulullah? Apakah kami ini kekasihmu yang duduk di sini? Lastum bi ahbabi, walakinnakum bi ashabi. Tidak, bukan. Kalian itu bukan kekasihku, tetapi kalian hanya sahabatku. Rasulullah ngabanggakeun umatna anu dipika cinta, ngabanggakeun kekasihna di payunan para sahabat anu mulia. Dibanggakeun tah urang teh sebagai umat Nabi Muhammad, dibanggakeun di hadapan para sahabat. Kekasihku adalah orang yang tidak pernah berjumpa, orang yang tidak pernah melihat denganku, tapi dia beriman kepadaku. Itu kekasihku. Nah, catatan kita adalah apakah kita termasuk kepada kriteria kekasih Nabi Muhammad
yang dirindukan pertemuannya, yang dirindukan pertemuan dengan umat-umatnya, Nabi Muhammad dengan umatnya? Apakah kita hanya sekedar tumpang nama sebagai umat Nabi Muhammad? Ya. Orang pikirkan kadinya we aya nama. Orang teh geus bener-bener iman teh sekedar ucapan bahwa yen saya teh iman ke Rasulullah, iman karena kitab Allah, percaya karena kitab Allah jeung sunnah Rasulullah. Hanya sekedar ucapan. Apakah itu yang disebut dengan iman yang sesungguhnya, gitu kan? Bahkan kan pengertian iman secara etimologi dalam bahasa Arab kan nanti tasdikun bil qalbi wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan, gitu kan? Membenarkan dengan hati, mengucapkan dengan lisan, dan mengamalkan dengan perbuatan. Mengamalkan dengan perbuatan. Kalau hanya sekedar mengucapkan dengan lisan, terlengkap kriteria. Katakan catatan orang, apakah kita itu sebagai orang yang dirindukan oleh Rasulullah, kekasih yang dirindukan oleh Rasulullah, atau bukan, gitu kan? Lamun benar seperti itu, karena kita mengimani kepada Rasul dan Allahnya, ketika kita mengimani kepada sunnah-sunnahnya, mengamalkan kepada sunnah-sunnahnya, alhamdulillah kita akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Tetapi lamun henteu arek minta syafaat ka saha? Nabi-nabi nu lain boga umatna menta ka nabi nu lain. Ka nabina, umat nabi eta menta syafaat ka nabina. Nabi eta moal bisa mere syafaat karena emang tidak disediakan syafaat untuk nabi itu. Misalnya umat Nabi Ibrahim hayang menta syafaat ka Nabi Ibrahim, moal bisa nyafaatan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim oge seluruh nabi, seluruh rasul menta syafaatna ka saha? Ka Nabi Muhammad. Nabi-nabi nu lain, umat-umat nu lain. Ayeuna umat akhir zaman anu asup kana kriteria secara bahasa bahwa umat Nabi Muhammad itu adalah umat yang ketika hidup di zaman Nabi Muhammad dan setelahnya hanya sekedar formalitas gitunya, umat unggul. Tapi kan tidak umat seutuhnya, bukan umat yang dicintai, bukan umat yang dirindukan oleh Rasulullah tadi. Ahbabi mata arahum mata alqahum. Sehingga para sahabat ge heran, para sahabat ge cemburu. Sahabat mah ukur disebut sahabat unggul. Kalian itu alastum bi ahbabi walakinnakum bi ashabi. Kalian hanya sekedar sahabat, bukan kekasih, kan? Yang kekasih yang dirindukan Rasul itu adalah yang tidak pernah berjumpa dengan Nabi, tidak pernah melihat Nabi, tetapi beriman kepada Nabi. Mudah-mudahan orang sadayana tiasa ngamalkeun karena iman orang saatosna ieu risalah anu kudu disampaikan dia. Mudah-mudahan orang kembali deui ningkatkeun kualitas iman orang, ningkatkan kualitas kecintaan orang ke Nabi Muhammad dengan cara meyakini, menekadkan dengan hati, kemudian mengucapkan dengan lisan cinta kepada Nabi Muhammad, dan melaksanakan dengan perbuatan. Kumaha ngelaksanakan dengan perbuatan? Banyak. Salah satunya yaitu adalah mengamalkan setiap sunnah Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari mulai Al-Quran dan As-Sunnah. Berpegang teguh karena dua eta, insya Allah bakal diakukan karena kanjeng Nabi Muhammad. Qul in kuntum, dari tian kusim kuring dibacakan di awal. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Lamun misalna araya maraneh kabeh cinta ka Allah, maka fattabi'uni, maka tuturkeun kaula, ittiba kan ya, taba'a nuturkeun. Fattabi'uni. Isim amar eta, isim parentah. Fattabi'uni, make fa, maka ikutilah aku. Fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Masya Allah. Sing sana ayeuna ngilu kana ajaran Nabi Muhammad, ngilu kana risalah-risalah Nabi Muhammad, ngamalkeun kana risalah-risalah Nabi Muhammad, insya Allah menang pika cinta ti Allah, menang oge panghampura ti Gusti Allah. Mudah-mudahan orang termasuk kana umat-umat kriteria semodel kitunya, sing pemudah-mudahan oge
ketika sudah diaku dengan umat yang dicintai, umat yang dirindukan oleh Rasulullah, kita juga bisa mendapatkan syafaat jaga di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Biasana lamun dakwah ditutup ku doa eta teh sok beresan. Wallahu wafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.